Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Hikmah ke-32 tasawufuka ari ngoreksi anjeun naliti kurang ngoreksi ini ayyuhal muridu he eling-eling ngarepkeun nusul ka Allah ilama kana perkara batona anu samar itu mati ka di anjeun minal uyubi tina pirang-pirang kacacadan an-nafsaniyati nu bangsa nafsu karyai seperti ria wasu'il khuluqi jeung goreng budi pekerti wal mudahanati jeung pupulasan wa hubbir riyasati jeung resep kana kapangkatan wal jahi jeung kaagungan ae tawajjuhu himmatika tegasna ari mabetna cita-cita anjeun ila zawali zalika kana limitna itu riya su'ul khuluq mudahanah ilaih birriyadati kuriyadoh wal mujahadati jeung kumujahadah wal talabut takhallusi jeung nyupri bersih minhu tina itu dalik wala yakunu jeung teu kabuktian ieu golibi dina galibna wala yakunu jeung henteu kabuktian itu tawajjuhu himmatika il golibi dina galibna illa ala yaddi syekhin kamilin kecuali aya dina bawah tangan guru anu sampurna nasihin anu nganasihatan guru mursyid eta khairun leuwih alus min tasawufika tibatan ngoreksi anjeun ila makana perkara hujiba nu dihalangan itu ma'an kati anjeun minal ghuyubi tina pirang-pirang anu samar naliti perkara nu goreng dina hate lebih alus daripada naliti nu datang kana hate ngoreksi kesalahan diri lebih alus daripada neangan anu dimaksud ku urang ayo we naliti mukasafah ayo we nah cenah ieu dikir geus lila tapi tedekeun aya mukasafah aya teh tedekeun aya mako tedekeun aya sobar nya dina hate teh geus dikir geus lila eta teh seperti halus gitu teh halus keneh kade dina dikir bisi aya riya bisi aya hubul jah bisi bebarengan ku hubul jah jadi dina dikir teh naliti ngoreksi kesalahan kelakuan hate eta leuwih halus daripada ngoreksi nu datang kana hate gitu min khofayal qadari tina samarna qadar walato ifil ibari jeung lemesna ibarat wal asrarul ilahiyati jeung rahasia jeung pirang-pirang rahasia nu bangsa kapangeranan wal ma'arifil laduniyati jeung pirang-pirang kama'rifatan anu bangsa ilmu laduni
wal karomatil kauniyati jeung pirang-pirang karamat anu bangsa akuan. Eta disebutna karomatil kauniyah. Seperti mana nalukeun munding anu gagah dahareun saeutik jadi loba, eta karomatil kauniyah disebutna. Ka Mekah salengkah nepi naon sakitu. Di anna dalika karena sanyana ikan parantos ditutup eta haddun nafsika wala tarkan jeung ulah condong anjeun ilama kana perkara doharo nudohi itu malaka ka anjeun minha tina itu dalik karomah kauniyah ma'riful laduniyah mukasapa ka ulah condong kadinya teh ulah condong kadinya sabab di mana condong kadinya eta hadun nafsi itu teh wirid dengan mukasapa wirid dengan karomah atau sekalipun dengan ilmu laduni dina wirid teh eta teh hadun nafsi. Walida kaya kitu qalu ngadawu para ulama kun talibal istiqomati wala takun talibal karomati. Kun kudu kabuktian anjeun eta talibal istiqomati anu nyupri istiqomah nu neangan istiqomah wala takun jeung ulah kabuktian anjeun eta talibal karomati nu neangan karamat. Lanangan karamat, lanangan istiqomah. Istiqomah itu karomah hakiki. Ari karomah kauniyah itu mah sebenarnya lain karomahan sebenarnya mah. Fa inna nafsaka mangka sanyana nafsu anjeun eta tataharruku robah itu nafsu. Wa tatlubu jeung nupri itu nafsu al karomata kana karomah. Pamalaka jeung ari pangeran anjeun tetayat lu bukan nyupri itu maula ka anjeun bil istiqomati kana istiqomah. Sedangkan Allah nyupri istiqomah ka anjeun. Naon istiqomah teh? Istiqomah ti asal logat artinya mah tetep anyong anger. Itu istiqomah. Padahal di nyatana istiqomah teh naon tah? Istiqomah teh tajalli ka Allah Ta'ala. Musyahadah istiqomah tetap hidayah. Yang dikir itu neangan karomah, sengapung, ngepak sancang, niup cager, atau neangan keanehan, atau sekalipun neangan makom. Dikir itu hayang pepangih jeung makom musyahadah, hayang pepangih jeung makom mukasabah. Ulah kadinya. Neangan tuh neangan istiqomah. Ari istiqomah teh iman nepi kana suedaul qalbi. Eta ari iman teh aya dua, aya iman nu asup kana dohrul qalbi, aya iman nu asup kana suedaul qalbi. Lamun iman asup kana dohrul qalbi eta mah qad yajidu wa qad yankusu. Sok murangan, sok namahan. Sok luak-luak ketemu. Sakapun, kuat, sakapun, untuk gitu. Hari ini mana dugi kena syaidaul qalbi mah. Eta istiqomah, mana ngalahirkan istiqomah itu iman di kana syaidaul qalbi. Artinya naon? Iman anu di kana syaidaul qalbi teh musyahadah ke Allah Ta'ala. Wali antakuna jeung karena kebuktian anjeun bihaqi maulaka karena hak pangeran anjeun eta awlaluhu ditama bika ka anjeun. Min antakuna tubatan kebuktian anjeun eta bihaqi nafsika kalawan bagian nafsu anjeun.
leuwih utama keneh anjeun nyumponan hak Allah daripada neangan hak anjeun gitu. Rumakola tuluy ngadawuh musannif ka-33 ya. Al-haqqu ta'ala ari Allah ta'ala eta laisa ente itu hak eta bimahjubin kalawan anu dihalangan. Allah teh teu dihalangan, ya hikmah ka-33. Aya laisa tegasna teu aya naon al-hijabu halang eta waspan sifat lahu ka Allah subhanahu wa berasi Allah. Allah teu kasifatan anu halangan teu. Wa innamal mahjubub jeung pastina ari anu dihalangan teh ail mutasifu tegasna nu kasifatan bil hijabi ku kahalangan eta anta anjeun. Lain Allah nu kahalangan mah teh anjeun eta mah. Disipatika ku pirang-pirang sifat anjeun. An-nafsaniyati nu bangsa nafsu. Sifat anjeun nu bangsa nafsu nu ngahalangan hate anjeun tina tajalli ka Allah. Lain Allah nu kahalangan makanya. Ari Allah agung nya kahalangan ku anu hina. Tengah hormat camat teh karena aya RT nya. Anu nadri tina ningali ilaihi ka Allah. Fa in aradta mangkala mun ngarepkeun anjeun al-wusula kana tepi ilaihi ka Allah. Wa dukhula jeung kana asup ti hadratihi ka hadrat Allah. Fabahas mangka kudu mulitik anjeun kudu ngoreksi anjeun an uyubi nafsika tina pirang-pirang kacacadan diri anjeun. Atawa nafsu anjeun, maksud nafsu di dieu. Wa alijha jeung kudu namaan anjeun hakana eta nafsu. Kasil maka bakal tepi anjeun ilahi ka Allah. Lamun urang ngarepkeun nusul ka Allah jeung asup ka hadrat Allah rohani urang, maka kudu naliti kacacadan eta nafsu. Kumaha aliti ta kagorengan eta nafsu teh. Pana nafsu teh sifat anu goreng aya sifat halus. Itu aya nafsu nu kasifatan kudu goreng, aya nafsu nu kasifatan kudu halus. Itu goreng kabeh nafsu teh. Nafsu teh kabeh aya 7. Hiji nafsu amarah, kedua nafsu lawamah, katilu nafsu mulhamah, kaopat nafsu mutmainnah, kalima nafsu radiyah, kagenep nafsu mardiyah, katujuh nafsu kamilah. Nafsu ngebogaan sifat nu goreng kedua, hiji nafsu ammaroh, kedua nafsu lawamah. Nafsu ammaroh, nafsu kafirin, nafsu ammaroh. Nafsu ammaroh itu nafsu kafirin. Ari nafsu lawamah, nafsu munafikin. Nafsu lawamah. Ari nafsu amaro mah Ari nafsu lawamah mah luluk. Namun aya nafsu anu keras tadi urang, eta teh nafsu urang kahayang anu keras, eta nafsu amarah. Namun anu leuleui eta anu nafsu
Perlu dicatat nafsu mah, perlu dipelajari kurang. Nafsu amarah teh nafsu kafirin. Cicingna dina dada tadi dia nafsu amarah. Balad nanti korek nafsu amarah. Kadedemes sirik bidik takabur bodoh syahwat ambek itu nafsu amarah itu. Korek kadedemes sirik bidik takabur bodoh syahwat ambek. Ari nafsu lawamah cicingna dina latifatul qalbi. Anapun susu kenca di dia. Nah, mata ku terus dikir Allah kakatuh ilaha kakenca illallah di tengah. Itu tekur ngadorob jena. Takir nengelan sifatan nafsu lawamah. Jadi nafsu lawamah nafsu munafikin. Ia malelai kawas sana dina hu'ud melun. Baladna 7 di kos dia. Sempadan, sawadan. Ngawat, lamun orang digawe salah, dan ngawat. Itu salah. Tapi dah hayang gitu. Tapi nafsu lau wamah. Kalau nafsu amarah nyeruduk tinggi karena salah bener gitu itu. Babi buta nafsu amarah. Hiji cempadan, kedua nipu, katilu ujub, kaopat ngupat, kalima ria, kagenep dolim, katujuh bohong, tetap. Kalau menaya salah satu 7 tadi itu nafsu lau wamah. Sempadan, nipu, ujub, ngupat, ria, dolim, bohong. Itu. Ayat nafsu itu nafsu mulhamah. Cicingnya dina latifatur ruh. Atau di handapun susu katuhu. Cicingnya dirinya. Cek ahli tarekat. Baladna, nah, yang halus mulama ya. Berehan, bager gitu. Kona'ah, hampuraan, tawado, tobat, sobar, tahan uji dina bener. Kita nafsu mulhamah ada. Berehan, kona'ah, hampuraan, tawado, tobat, sobar, tahan uji dina bener. Kita geslah dua wae kana hukum arlus mah apa lieu berari arlus mah. Kata lamun aya selesina nu tujuan ieu sing taliti eta nafsu lawamah. Lamun nafsu mulhamah nu arlus unggul biada. Kadiana nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah mah nafsu anu cicingna teh dina latifatus sirri ya. Nafsu tenang. Nafsu mutmainnah mah nafsu anu dina ibadah teh tenang. Tentrem, betah. Lamun dina salat aya betah, eta nafsu mutmainnah.
dina sedekah aya nikmat ieu teh. Pokona lamun gawe hade nikmat, dina teu maksiat nikmat, tenang hate teh. Tuh, eta mutmainnah. Nafsu radiyah mah dina latifatus sirri. Nafsu mardiyah dina latifah khufi. Nafsu kamilah ayana dina latifah akhfa. Nah eta. Eta mah nu saraya unggul tina mulhamah ka dieu. Anu digero ku Allah teh nafsu mutmainnah ka dieu radiyah mardiyah kamilah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Jadi orang ibadah ke Allah ninggalkeun maksiat bari hatena tenang betah dina teu maksiat betah dina taat ta eta jalma-jalma anu digero ku Allah cina arasup ka surga di dunia ma'rifat hos tajalli ka Allah di akhirat asup ka sawarga ta asup kana surga maghrib di akhirat harus asup kana surga ma'rif di dunia digero atau heli gero ka dieu gero arasup ka kami tadi kan dukhulu fi hadratihi tadi dah fabhas an uyubi nafsika dinaikan tadi. Jadi lu orang lamun make nafsu mutmainnah mah geus digero ku Allah boga jatah ka surga teh mah. Ibadah make nafsu mulhamah kene itu ngarep asup ka surga. Can boga jatah jang boga artis insan teh. Pak itu sekilasnya.